Deng, heueuhnya eta barudak. Dele-dele teh ku aing tadi nganti harulang we 1000 kana HP-na. Heueuh aya zaman aya namanya. Nu deket jadi jauh, nu jauh jadi deket. Nepi ka iraha tuh kos kieu nya euy. Saperkeun we kitu ku aing. Sigana aya pencerahan teh aing mah. Woi, kenaon dak? Woi, sia. Aduh nalagan HP-na si diobalkeun lan ku aing mah sia teh. Naon sih Mang? Datang-datang ujug-ujug nyarekan. Oh, jiga mebok softtek wae. Sia mah bal teh. Ari softtek mana sok dipake dina mata lain? Sopen eta mah Kang Ucup. Ya, siapa tuh ya? Aing aya kabar alus ya aing sia teh. Aya naon, Mang? Ya, kamari si Samin kanyawan keur selingkuh jeung si Emeh sia teh nya. Di mana? Nih, hari sia kalah nyanyi. Kita berita terpopuler anjir abad 2 hiji kayak dia teh teh. Oh, gitu. Babal teh ya. Kamari teh kamari ya aing ya. Aing pan nyolong jambu jeung si Otoy aing teh kamari. Dengekeun kayak dia sih teh. Sok. Aing nyolong jambu jeung si Otoy aing teh kamari. Tah pas nyolong jambu teh pan aing balik ya. Pas nyolong jambu teh tah pas balik aing di naon? Pas nyolong jambu teh aing teh. Nah, di perjalanan teh aing nempo si Samin. Jeung si Eme. Eta teh. Si Samin jeung si Eme tah keduaan teh si Samin teh. Teu lila datang we si Ijah. Wah, pokona mah eta mah rame siga naon siga perang kaum Spartan nih eta anjir cai. Kang. Eta tuh sampai pertumpahan darah, Kang. Hari darah sih nya. Soalnya yang keburu misahkeun. Eta duanana teh ku aing dipalisakeun duanana teh. Coba lamun aing telat we sadetik ka dinya misahkeunana heueuh. Wah, sigana si Ijah bubuk ku si Emeh. Ya Kang Ucup misalkan satu. Ai urang mah sih misahkeun duanan aku aing dipisahkeun tah ku aing teh dibawa we teh si Ijahna. Da ku aing lamun teu naon? Lamun cingkrak. Lamun ku aing teh dibawa si Ijah. Aing sok paud ditilepan ku si Emeh si Ijahna teh. Ya. Naon, Min? Kenaon gitu? Kersa sapu. Jika dia atuh yeuh aing yang ngopi. Itu sih ya? Yang ngopi yeuh. Tah, sirip uyup kusia. Ya. Nya kopi teh deui. Sim kopi teh nya. Karaos A. Tah, eta teh hate aing keur tiis kitu. Juga pahit deui ih, sim teh digula amun. Tah, eta teh perasaan aing keur kitu rasana. Aisyah. Ya Ijah, nu panggelisna di negara api. Lamun sakirana teh niat pangangeduhkeun kopi mah ulah teh panggeukeun. Pan ngubah. Tengah aja ameh kusia kapaham filosofi kopi teh kitu. Atau urang teh keur kitu. Kasia tinggal sia bisa narimakeunana.
Terus ganeng saya teh kasalah kita ngelawan wae. Udah aing lain ngalawan. Tapi adalah perasaan aing anu nyeri ku sia. Terus ganeng saya teh bisa diantarkan ku aing ka sia. Diantarkan ke mana? Ke Jepang, Cina, Australia. Kabikinnya Batam. Ya soe kaditu ka Mekah anu sakalian dari umroh. Sakalian anu bisa ngadoakeun sia. Anu sia berbaik hati ka aing. Aing kurang baik naon ka sia? Namun benar-benar sia mikanya ka aing mah, sia mawani-wani selingkuh ka si Emeh. Tah eta da palebah dinyana sia teh teu bisa ngarti kana pola pikir aing. Ari mas kun sia kumaha Thanos? Ye dengekeun Piona. Aing, aku, Abdi anu disebutkeun ku sia Thanos. Ye, aing teh ngarasa kasihan ka sia. Isuk-isuk geus ngurus imah. Paboberang sibuk neangan dahareun jang kita. Mulai tina manggulan semen, nakolan batu. Tah, hate aing teh ngarasa karunya ka sia. Ku sabab kitu, da aing pinter. Aing boga inisiatif ngadegetan si Emeh. Suku-suku bisa dikawin ku aing. Nah, nembe ka kudu dikawin. Berarti bener-bener sia teu nikahnya ka aing. Aduh, Piona. Si mah bener otak teh teu bisa diajak seneng. Ya, dangukeun ku nyai anu menguasai bendungan Cirahab. Lamun aingnya, lamun aing Ferdinand heg kawin jeung si Emeh. Otomatis maneh teh saeutik nama aing ngabantuan. Sok ti beurang nama maneh digawe. Keun ti peuting nama si Emeh ku aing digawean. Nu geulisna kantun bobok. Hah. Ini ingin sia mah. Emang sia teu mikiran hate aing gitu. Ijah. Dah heueuh kitu tah efek tina ngadaharan pais cika-cika teh. Jadi otak sia teh susuliweran jiga cika-cika. Teu asup dibere pemahaman teh. Atuh pikir Samin. Awe mana zaman ayeuna anu daek dicandung ku sia. Geus masalah kita digawe. Nya aing dinu dibuntang-banting tuangna. Sia tidak ada sedikit pun mikanya kana hati aing mah. Geus. Mane ija ayeuna yang kumaha ha? Geus wae anu nepi ka dieu hubungan jeung sia teh. Maksud siap ya nak? Ngalah, paling geus nepi ka ayeuna urang minta diceraikeun ka maneh. Oh. Dia di masalah itu kan aing mah. Di, geura balik ka yang imas ya. Tah, sia kaluar tina lawang pantau oge, ku aing geus dianggap cerai. Idih. Ai sia teh sopan. Ieu teh ieu mah ditinggalan ku aing. Ya kudu nama sia anu pinter, anu imut, heuh, diga Thanos, kudu angkat cokormu dari rumah ini. Ai emang iya aing cicing di mana? Eta mana ceng bentang we? Ieu teh istana aing Thanos. Heuh nya. Ya, dia bisa berindit dengan segala kepedihan yang telah berikan ke aing. Jeung aing bakal ngelakeun sia. Semoga sia bahagia jeung si buntelan hitut itu. Lah gandeng, aing ge nyaho di balik kata semoga kau bahagia teh tersimpan kata teu gablega rasaan pisan. Sok, ayeuna mah geura angkat jeung ti bumi abdi enggal. Ai teh bener ija. Mana yang cerai jeung orang? Itu eta mah cita-cita abdi ti keur awit. Ai apaan sia teh kawin jeung aing teh geus kolot ijah. Daeng geus boga cita-cita atuh. Lieur sia ijah. Pan sia yang betul goblok otak mah. Geus puguh boga nu hanet di imah dengan ruhak di buruan. Nya geus atuh Piona. Aya keputusan sia mah geus. Berarti ti detik ayeuna urang jeung maneh geus eueuh hubungan. Sanajan hate leutik aing masih keneh nyaah ka sia. Tos nya. Heeh. Tong seer bacot jeung geura nyingkah ti hadapan aing. Yang geus atuh ayeuna mah da ieu keputusan maneh aing geus teu bisa berbuat banyak deui. Geus ayeuna mah aing minta hampura. Mudah-mudahan maneh sing menang di lalakin leuwih ti aing. Tos nya aa, cek aing geunan. Tekeng seer bacot. Cacot nya. Jeung geura indit bisi digawokeun mah lingkuing keluarga.
Kayak adi belum geura. Tapi jujur, ieu teh asa ngimpi cik aing mah. Ari sia. Sakali deui ku aing malingkeun sia. Sabenerna mah kuring teh berat ngelepaskeun maneh teh Ijah. Ya, maling. Maling. Geus ganeng atuh Ijah. Heuh sia negara ini beras. Aya naik indi. Amin. Naon? Hati-hati di jalan, hatinya jangan jalan-jalan, ada hati yang dijalani. Kayak lumpangnya, rada gancangan, da geus horean teh neuleuh kalangkang sia. Teh sia usir aing ka bina-bina teuing. Baru kan aing teh bisa hirup bahagia tanpa sia. Dia kan baju aing. Ya. Ini alhamdulillah Gusti, teng. Geus dijauhkeun di siluman jari-jari. Kalau mau kemarin teh rame. Ijah bukannya lu. Oh. Datang. Min. Kemana? Dia tuh. Kenapa? Untuk mengerempur aja juga bulu kelek. Biasa we kan ngeromongkeun Dracula ompong. Kamar gitu men, jangan ekping gitu mau atas. Biasa eknya baheula. Urang nitip lemburnya makan udah. Ih, siapa? Ya, eta ku masih Ijah, masih ambek-ambekan kan si Amin. Ah biasa we aya awewe mah ambekna tereh cagerna lila. Coba mana yang mendua Kang Ucup pamerin di Sibulung ku bija. Nih, lieur sia Majang. Kudu teh Kang Ucup nu ngadukeun ka urang. Udah we si Ijah ambek-ambekan. Eta masalah paham sia mah. Salah paham kumaha? Apaan cek Kang Ucup anu pajarkeun urang sakulin wae ka si Eme. Teh we, urang pasti ajeng si Ijah cerai we tong nama. Hah? Piraku nepi ka cerai mah? Iya, sabenerna namain dina tas teh baju urang kabeh. Aya naik nyaba urang teh. Oh, Diusir ku si Ijah gara-gara mengucup. lah tuh kieu we Min pokona nama inti nama Buat maneh buat maneh yang lagi bersedih tetap putus asa dan jangan semangat. Ih, aing Kang Ucup tapi ka sebelum wae hirup teh. Ih, siapa? Iya, Min pangna kitu ge, pangna kitu ya. Sia teh diberi peluang ku pangeran supaya bisa mendapatkan hati si Eme dengan leluasa anjir. Ya teu da ayeuna mah kumaha deui. Daripada orang berlarut-larut dalam kesedihan, nya hayang teh hayang urang kudu bisa menangkeun hati si Eme. Ulah gitu min, Allah tuh suka min. Emang kunaon? Pan si emang geus pulang selaki lain. Ih, pan salaki putra balik. Pasti si Eme selalu merasakan kesepian. Ingin siapa? Liur. Kuat tuh gitu. Dan hanya aing yang bisa menghangatkannya. Nih ingin siapa? Bawa ki Allah tuh suka lamun gitu mah. Terus jangan nutupan kesedihan aing teh kudu kumaha. Sabun tuh sabun we lah. Nih, sorry euy. Aing sebagai orang yang paling kasep di antara kalian, paling anti main persabunan. Jangankan main sabun, aing pakai sampo hijab ge. Sieun ih power. Masalahna aing teu make hijab. Kehedet. Tanya lihat jasnan aing siapa? Dia. Aing ngagoda pamajikan batur kumaha hukumna? Siapa di? Kang. Eta mah demi kelangsungan hidup aing jeung demi masa depan aing. Kak, korek lah. Jangan, cong belum lah, jangan makin mah. Ini. Badengan gue bensin dah. Geus we kieu, Min. Ieu mah demi keselamatan sianya. Mending sia geura indit lah di hadapan kita-kita. Ya daripada si Nopal berubah jadi Ultraman sia. Kira aku atuh sari ya teh gamelan aing. Ayo lah tuh, Ya atuh ya aing ulang. Apa ieu jadi yo? Jong. Hei, Men. Ka dieu, ya senal sia tinggalin. Tadi atuh anterkeun. Ih, sia mah ngalunjak ka kolot teh. Hadapan urang kadinya masih yang dibelem. Sia mah ya gerak cokot ya bisi. Senal sia di beuleum ya ku baru dageran ge senalna yo. Biar jaman teh. Kak, Kang Ucu apa tuh sakitna si eta si Eme? Itulah, orang mau jauh mana jeung si Eme mah. Jang, aing mana apa tuh? itulah. Papanggih gereja kan keluar salah si Emeh mah.
orang, menurut orangnya, namun si Samin, si Eme, pasti kapanggil atau si Ija. Ya, tapi lamun menurut sianya, si si Samin non ngeherian si Eme. Kira-kira cek mana bakal benang mau atas si Eme ku si Samin? Pasti benang sih. Nah, kan si emang pakai sebelum salaki. Nah, sebab eta pan salakina si Eme teh loba kekurangan. Oh, boga kurangan. Maksudnya kumaha sih? Masukna nya kiciupna sabula kieu gitu. Kicupna teu bareng. Heeh. Oh. Lempangna di kitu. Bari eta lamun nyiduh teh eta calangap. Kumaha sih? Nyiduh calangap sih mah liur. Kumaha maksudna nyiduh calangap? Teu. Apa hese? Oh. Kan gitu. Nya pasti sih Samin pasti benang ku si Eme. Oh, si Eme pasti benang ku si Samin meureun. Oh. Nya. Ulah ngomongin kekurangan batu mah teh bieu pamali. Biasanya tuh jang ulah sok bari jeung berkuah kieu ngomong teh. Nah, lain teu kepikiran ka dinya. Potong dong didinya. Iya aja, cuman teh ujang. Ujang. Ya. Satu orang baik lanya. Kemana tuh? Biasa aya urusan anggaran can eta. Beres. Saudara naon sih teh? Cipiring teh. Kabenerkeun antena. Yang maraban QB. Naon ai QB teh? Bulan tuh. Terus orang balik nya. Eta nya. Ah, jeung ah. Si aing arek baik si ajang. Siap di dia bae heula. Ditinggal di dia heula. Arek baik heula teh nya. Heeh. Hanya Yuk. Iya teh geus butut. Ganti. Naon tuh itu jelema kudu wae. Dia wae. Assalamualaikum. Meh. Waalaikumsalam. Ek naon deui sih? Min ka dieu. Ngobrol aja penting. Ek naon? Dia geura keluar heula. Rek ngomong naon deui tuh? Min? Jujurnya meh. Ya, ayeuna teh urang teh geus cerai si Ijo teh. Terus urusan jeung urang naon? Di aya maneh. Kan urang teh ngalakukeun kitu teh demi maneh meh. Perasaan urang teh bisa hirup tanpa maneh. Urang mah geus boga salaki, Min. Iya meh. Sanajan maneh geus boga salaki, urang tetep bogo ka maneh meh. Asamin ekeut naon? Ah, naon we? Ai nu ngadamelna emeh mah sagala ge asa orson. Tanya
Saha majikan capean pisan lempang teh. Neng. Khawatir. Di lempang rada kitu deh. Ya kebelah dia deh. Orang mati. Kadi. Ya. Nah, itu saha. Emang saha?